Halo, halo. Mangga urang-urang paratos sasarangan sadayana kalayan kita sudah sama-sama belajar dzikir melalui Thariqah Qadiriyah wa Naqsaban. Dia kalimat intinya adalah la ilaha illallah. La ilaha illallah, la mawjuda illallah, di dieu kieu ayeuna abdi tapak damel Allah. Itu perspektif hakikot. Ada mun mahdud, semuanya tidak ada. Yang maha ada hanya satu, dia yang layak dipertuhankan. Karena ini semua alam semesta miliknya, bukan dari siapa-siapa dan bukan siapa-siapa, hanya ciptaan, termasuk kita, termasuk urang sadayana kagungan mantena. Maka di dieu kieu ayeuna abdi tapak kudrot irodat tapak damel Allah. Aya we dina hate Bapa muncul menghubungkan diri ke Allah. Alimul ghaibi wasyahada, Allah maha uningan naon nu aya dina ruh Bapa, jiwa Bapa anu nyumput anu gaib, Allah pemilikna. Jadi teu keng ragu, teras aktifkeun dina manah Bapa. Wasyahada anu nampak kan tenan, anu nampak kan Allah nu gaduhna sagala-galana laras. Nah, itu adalah amaliyah yang tertinggi yang diekspresikan dengan ucapan la ilaha, ekspresikan dengan ucapan bacaan Al-Quran, sholawat. Tapi dalam qaulun Bapak sudah ada kekuatan ma'rifatul ma'bud, udah kekuatan mengenal Allah yang disembah oleh Bapak, yang la ilaha illallah, la ilaha tidak ada lagi Tuhan. Takdirul kalamnya ada arti hakun, tidak ada lagi Tuhan, hakun yang berhak disembah, yang sebenar-benarnya, illallahu melainkan kecuali Allah. Jadi di-exit semua, yang semua selain Allah bukan Tuhan. Ini perspektif kita yang berdasarkan dinul Islam, agama yang diberikan kepada para anbiya wal mursalin. Sehingga Rasulullah bersabda, afdalu ma qultu ana wa nabiyyuna min qabli la ilaha illallah, sebaik-baik yang aku ucapkan dan nabi sebelumku, dari mulai Nabiullah Adam alaihissalam yang 124.000 nabi sampai ke para wali Allah, para kekasih Allah, tak lain dan tak bukan yaitu kalimat la ilaha illallah. La ilaha illallah, la ma'buda illallah, nadamal Allah nu ieu abdi bakti kadat Allah. Jadi kalau Bapak sudah hidup hobinya dimanapun, keur dagang, keur tani, keur ngobrol, keur ameng, keur bingung, keur bunga, nadamel Allah nu ieu abdi bakti kadat Allah. Jadi terisi perintah Allah, wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Karena hirup hate Bapa kausi ku eta, bingungna bungahna, bingung Bapa dikir ka Allah, bunga Bapa dikir ka Allah, bingung Bapa dikir Bapa di rahmat Allah. Amin. Amin. Karena hanya sementara. Sedangkan di dunia ada bingung, ada bunga, leres. Ada suka, ada duka, betul. Sedangkan hanya sementara. Waktu itu di estafet bagian orang lain, ini dunia. Sekarang bagian kita. Maka akan pulang ke sana, ke alam abadi yang bukan 100 tahun, bukan 1000 tahun, bukan 1 miliar tahun, tapi di sana
khalidina fiha abada, selama-lamanya. Dan di sana pun juga dua, neraka surga. Dan di sana pun juga dua, ridho ataupun adab, pahala ataupun siksa, betul kan? Maka tatkala Bapak ingin menemui surga Allah dengan kekuatan, dengan kekayaan, dengan kehebatan, tapi tidak ada kaitannya dalam ruh jiwa Bapak, hati Bapak, ingatan Bapak lillah, maka semuanya hampa. Hanya di alam nasut, hanya di alam mulki. Sedangkan Bapak mau menemui surga Allah bersama para kekasih Allah, dengan kapasitas mana kita bisa masuk surga Allah? Maka Rasulullah bersabda, "Mangkana akhiru kalamihi la ilaha illallah jannah." Sahawai nudina akhir kahirupanana ngucapkeun la ilaha illallah daulal jannah, masuk surga. Terus deui nu dihaturkeun ngalangkungan sahabat Sayyidina Utsman bin Affan. Mamata yaqulu la ilaha illallah, mamata wa huwa ya'lam la ilaha illallah dahwal jannah. Siapa yang mati dia dalam keadaan mengetahui tiada Tuhan melainkan Allah, dahwal jannah, masuk surga. Maksudnya mengetahui di sana ma'rifat, berjalan terus. Karena sakaratul maut itu mata sudah tidak berlaku lagi, karena mulai suram tidak ada. Walaupun banyak yang datang kan, tidak tahu siapa yang datang. Lalu telinga pun mulai pudar, tidak ada yang tahu. Yang akhirnya mugoyabah Allah bukakan alam perbatasan dunia dan akhirat, yaitu barja. Maka dengan apa kita mau ke sana? Ya harus dengan keyakinan, keimanan, keislaman, keihsanan, dengan dasar kemahabenaran Allah yang maha ada, dan dengan dasar kemahabenaran Allah yang disembah, yang maha menciptakan, yang maha menguasai, yang maha membimbing, yang maha memberi, yaitu dihimpun dengan kalimat la ilaha illallah dahulal jannah. Dan layak lagi orang yang mengucapkan la ilaha illallah waktu hidupnya dan terbawa dengan keyakinan, kemarifatan di waktu dia geraknya dan diamnya, di kantor, di rumah, dimanapun Bapak selalu merasakan eksistensi akbariyah Allah, yang maha rohman Allah, yang maha rohim Allah, yang maha segala-galanya terasa dalam jiwa Bapak karena hidup di dalam ruh Bapak. Nah, akhirnya itulah abadi. Duduk Bapak, diam Bapak, duduk Ibu, diam Ibu, diabadikan Allah. Amin. Kenapa? Maka nalillah yabqa, apa-apa yang karena Allah di dalam hatinya, di dalam ingatannya, di dalam niatnya, berarti yabqa, kekal. Mudah-mudahan ini dikekalkan dengan rahmat ridho Allah. Amin. Yang layak masuk surga Allah sekaligus layak liko bersama Allah. Amin. Tapi harus di dunia dulu, bukan nanti ditunggu di sana bari di dunia nggak gawe kan, nggak amal, itu mah namanya ngalamun. Beres. Maka amankan, amalkan, lestarikan. Amin. La ilaha illallah. La ilaha illallah, la maqluba illallah, dipidamel kalakuan pedah paren tahdat Allah. Enak kan? Enak kalau sudah ada di dalamnya, betul. Dipidamel kalakuan pedah parentah dat Allah.
cari nafkah untuk anak istri, cari kerja, dapat ataupun tidak dapat, iya kabeh geus nyangkaruk dina kolbu, iya kabeh aya unsur karena perintah dak Allah. Amin. Jadi abadi, Pak. Jadi abadi. Tapi makana fi ghairillah, yabna, apa-apa yang di dalamnya tidak ada karena Allah, ya yabna, hampa, ruksak, hanya jadi sampah-sampah industri saja, limbah, tidak mengena. Sering kita kan berzikir, diucapkan la ilaha, diucapkan subhanallah, diucapkan alhamdulillah, tapi hati kita gentayangan. Kita sering mengucapkan la ilaha, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Yang dipikirkan mulai datang hayalan, rayuan, gombal iblis, syaitan yang apa? Yang datang kepada kita, yaitu alladzi yuwaswisu fi sudurin nas. Betul. Yang ada mulai membisikkan terus di dalam dada. Karena dadanya tidak ditanamkan kalimah hak, maka selalu merayu. Yang akhirnya terbawa ilusi, terbawa imajinasi hayalan kita, walaupun di sana kita mengucapkan Allahu Akbar, la ilaha, tapi yang dipikirkan mulai senekan. La ilaha, apa senek isinya? Ada daging enggak? La ilaha, pakai telur asin enggak? Terus gentayangan. Nah, maka di bawah sholatnya pun juga gentayangan. Usolli fardhu dhuhri arba'a rakaati mustaqbil Ka'bah ma'muman lillahi ta'ala. Allahu Akbar. Kedah nama dina manah teh karaos akbariyahna Allah. Ieu makalah begitu dibukakeun soca, ternyata di hareupeun urang oge aya nu make pakaian jeung make aksara, hadiah jarum coklat, hadiah ajinomoto, milu kabawa pikiran kita, kabawa ingatan kita, jadi mikirin hadiah orang lain, padahal orang lain pun juga pakai kaosnya belum tentu dia hadiah, mungkin juga pemberian orang, betul. Tapi akhirnya karena sulit hatinya sudah mulai terkontaminasi dengan alam-alam bisikan syaitan, maka akhirnya kita ke bawah dengan hayalan-hayalan yang ditunggangi syaitan. Nah, oleh karena itu biasalah, ingatan yang lain-lain masih wajar, tapi tidak wajar kalau kita tidak bisa pulang. Nah, pulangnya kemana? Harus balik lagi. Seperti sasab di leuweung, ngablu kaditu kadieu. Nu teu apal jalan mah mesti kadituna kaleuwih ngablu. Jadi we leutung ka sarung cekna dongeng maleres. Tapi lamun anu sasab tapi boga jalan, mesti neangan jalan patokan, orientasi yang benar, tujuan yang benar. Mesti baliknya pun juga mencari jalan yang benar. Tatkala kita lupa Allah, tapi hati Bapak terus ditanamkeun kalimah dzikrullah, mesti tatkala lupa Bapak tadakkaru, sadar, poho ieu kuring sadar. Mesti tatkala Bapak sadar, poho tadakkaru, faidahum mubsirun. Waktu eta Bapak sadar kuring keur salah, keur dosa. Tatkala sadar berarti Bapak ingat Allah, maka kembali kepada Allah. Amin. Ruhnya Bapak, jiwanya Bapak, itulah kehebatan dzikrullah. Karena itu ruh Islam, ruh iman, ruh ihsan, ruh dalam semua tindakan yang dianggap baik pandangan Allah dan Rasulnya. Ruhnya adalah dzikrullahi akbar, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la maksuda illallah, dipidamel kalakuan malarido nada Allah. Nyambung yang namanya ilahi antama waridho kamab lubi atini mahabbataka wama. Nyambung kan? Ilahi, wahai Tuhanku, anta maksudi, engkau yang aku maksud. Dalam gerak dan diam kami, jangan tinggalkan kami, karena engkau sebenarnya yang aku maksud. Di waktu sholat, apalagi di waktu baca Quran, apalagi di waktu berdoa, apalagi di waktu ke sawah, ke ladang, kemanapun, engkau yang aku maksud, ya Allah. Karena ini adalah izin darimu, tenaga dan kuatnya.
sehatnya, bahkan buminya pun yang aku garap adalah milikmu. Maka jangan biarkan kami tanpamu ya Allah. Bimbinglah kami selalu merasakan adalah Engkau yang aku maksud. Amin. Waridoka matlubi, ridomu yang aku cari. Ridho salira nu dipilariku abdi. Tanpa ridho anjeun manaon hartina hirup abdi. Hampa sirna. Tengah buahkeun kanikmatan, tengah buahkeun ketenangan. Kur sebatas keserakahan yang ada. Yang akhirnya terus rajuan gombalnya menerkam ataupun menyelimuti seluruh organ tubuh rohani kamu. Yang akhirnya musuh, muncul takabur, sombong, angkuh dan sebagainya. Yang akhirnya hidup dicekam dengan ketakutan, kegelisahan, kekecewaan. Yang ada adalah selalu memunculkan persaingan hidup yang tanpa ada batasannya. Berjalan seperti menuju fata morgana, tidak diraih kebahagiaan dan ketenangan. Sehebat apapun kekayaan tanpa Engkau ya Allah, semuanya hampa dan sirna. Terlalu terus saingan semakin kuat, kahayang semakin hebat. Akhirnya kusabab dunia yang selain Allah yang dijadikan bukan tujuannya. Yang selain Allah dijadikan tujuannya, Allah tidak dijadikan tujuannya, maka semuanya membodohi, menipu. Laras Pak, so kabobodo, rek sodakoh tewani dasieun rugi, arek ngumpulkeun dia jelema das tewani sieun rugi, komo kudu ngaluarkeun biaya tanaga jeung harta. Tapi anu imana kuat, ditanya boga sakilo jang poe isuk oge wanieun manakiban, ditanya ibu bade ka mana? Iya bade angkat manakiban hotaman sasarengan. Kitu ibu kumaha terus gaduh beas di bumi aya we bumi kur sabaraha sakiloeun makang ini kumaha ari kur sakiloeun bilih enjingna teu damang. Rayuan anu tidak seneng kan jeung kekuatan anu aya di sawiyo ari teu damang mah da sok rada kirang raos jeung deui mamna oge dan jeung ari nu ka dituna berarti kaemu teu unina kang enjing we insyaallah tos aya kumaha teu damang. Tidak damang sadayana ge aya damang teu damang. Kumaha lamun maut? Ada sadayana ge bakal maut. Jawabannya rileks aja orang yang iman. Karena sudah hatinya taqwa tawakal pada Allah dan tidak meninggalkan usaha terus jalan. Tapi tidak dijadikan jaminan dan tujuan. Maka akhirnya tidak tertipu kehidupannya. Mudah-mudahan Allah berikan kekuatan itu. Amin. La ilaha illallah. Terus mengakar. Nah, dari lisan tembus ke kolbun, jadi hudurul hati, hudurul kolbu, hudurul kolbi ma Allah, hadir hatinya mengingat Allah, terus aktif. Nah, belum muncul dari kolbun, terus rembes, terus masuk ke ruh. Kalau sudah di ruh Pak, dikir akan rindu Allah. Amin. Kalau sudah di ruh Pak, dikir Bapak Ibu akan merasakan lezat bersama Allah. Lauduktum halawatal usra la arabtum mararatal qati'ah. Kalau seandainya abi bapak semua yang ada di tempat yang mulia ini sudah merasakan nikmatnya, manisnya bertemu dengan Allah dalam segala gerak napas yang keluar ke dalam, tapi kita selalu merasa bersamanya, maka la arabtum mararatal qati'ah, mesti bapak akan merasa pahitnya tatkala berpisah walaupun 1 detik saja. Gersang, kering kerontang hati, lupa Allah, tidak ada kenikmatan. Tapi tatkala sedang bersama Allah, manisnya hidup, merasakan disertai Allah. Amin. La ilaha illallah. Terus didi. Maka tos ngaraos kenikmatna urang dikir ka Allah tuluy teu dikir kitu. Karasa pahitna teh. Jeung sok rungsing hirup teh leres Pak. Rewel kaditu ka dieu. Masa kudu boga pangbalikan, abdi doakeun, abi ngadoakeun ka bapak teu boga pangbalikan. Selalu jadi masalah. Jangankan dengan orang lain, tetangga, diri sorangan ge jadi masalah. Jeung pamajikan jeung anu akhirna dikepung ku kabingung, warupek. Teu bisa balik-balik. Tapi aya di mana hirup hati bapak kembali ke Allah ada solusi. Tidak terasa Allah menginspirasi, membimbing bapak. Amin. Yang akhirnya salit-salit nya urang teh naon.
Kamalinaan urang, kabingung kan Allah nu gaduna. Rek ikhtiar isuk mah ka kaler ka kidul. Tapi hati tafwid ka Allah. Syariatna dijalankeun, hakikatna dijalankeun ku thariqat, dibawa duanana. Bagian jasad dibawa, bagian batin ruh qalbun dibawa, maka buahna ma'rifat. Amin. La ilaha illallah. Akhirnya dikir ruhnya semakin kental, semakin mengkristal, semakin hebat. Akhirnya Allah membukakan apa? Sampai si rahasia. Lamun geus dina rahasia, maka bapak teu bisa dibobodo ku teh nyo ibu oge sami. Ngalieu ka gunung, ngalieu ka bentang, ngalieu ka bulan, ngalieu ka panon poe, ka mana wae bapa teu ngabalieur tinu gaduhna. Wa bi kulli syai'in tadullu ala annahu lahu annahu wahidun. Wa bi kulli syai'in lahu annahu wahidun. Dina sagala sesuatu nu ditingali ku bapa, dipandang ku bapa, ku podohir bapa, tapi mata batin bapa malatas kanu bogana si'aul basiroh, ketajaman mata hati bapa. Akhirna bapa teu bisa ngalieu ka salian ti Allah. Eta marasa artos dina rasa bapa. Sawios eta mah teu katawis ku sasaha ti bapa we dua anjing nu bogaan. Paridu billahil parid nyalira jeung nyalira. Amin. Amin. Peureum kadeuleu bentak karasa ari dikir geus nyaliara, bapa tetep teu ngabalieur tinu gaduhna. Amin. La ilaha illallah. Keur salat, keur zakat, keur ibadah haji, keur puasa, keur umroh, keur amar ma'ruf nahil munkar, tetep dasar kebenaran la ilaha illallah dibawa kadinya kabeh ka bawah. Ibadah haji poho ka Allahna. Ayo nu dihirup teh oleh-oleh. Ibadah haji saur Allah kumaha? Padahal keur nikah, bah keur tawaf. Sabab hate lali ka Allah, maka pidaw Allah, "Maka salatuhum indal baiti illa muka'aw wa tasdiyah." Teu sarolat anjeun di painun Ka'bah. Aing kur sebatas keprok ge jeung heotan ngaran. Naon keprok dina heotan heuh da bolak-balik balanyaan we hayo ka ditu ka dieu. Lamun suami jeung istri ulin ka ditu rek abus ka Masjidil Haram pabedol-bedol. Cik salakina hayu urang ka dieu heula rek naon? Ieu milihan Batu Ali. Cik awewena hayu ka dieu heula Bapak. Ieu naon rek milihan tiung da beak hatena dikamakhlukkeun mikiran tatangga anu kungsi ngamplopan kamari kumaha mun teu kapulang engke bakal goreng urang. Maka balikna baru karena capek hati anu eta ka bawah ka lembur. Maka ternyata di balik ka lembur teu katanya ku tatangga teu kasebut eta pangkatna, teu kasebut pahajina camerut 2 minggu. Bapak anu, ibu anu teu kasebut hajah jeung ibu haji atau bapak hajina kan camerut 3 minggu. Aing hanas ini ka Mekah bebeakan beak puluhan juta. Tasakuran pina ku teu apal teu ngarti-ngarti maneh. Nanya ka aing teu make hajian, teu ngomong kitu mah hatena di dinya seruwideun. Anu akhirna anu hiji mah pahameun disebut teh ibu haji bade ka mana, pak haji bade ka mana, kan kolontong 2 keler turun. Leres. Eta sok aya di mana? Di saya eta. Lain di batur eta teh ngabahas kitu teh di diri urang, leres Pak. Itu semua akan terjadi tatkala lillah eueuh. Kumaha bisa lillah ari hatena teu ditanamkeun lillah. Leres. Maka ikhlas teh ayana dina zikrullah. Rek kumaha ikhlas ka Allah na ari hatena poho ka Allah. Insyaallah ikhlas ka Allah ari hatena dikir ka Allah. Dikir ka Allah naon? Bimana tolabur rahmah karena nyuprih rahmat Allah. Zikrullah itu karena tolabul ridho, nyuprih ridho Allah. Zikrullah itu karena tolabul maghfirah, ampunan Allah. Dina tolabul maka dina la kabawa tolabul ridho, tolabul rahmah, tolabul maghfirah. Mudah-mudahan kalau diaturkeun ka urang, amin. Amin. Geus kitu karasa kalampa da sabab Allah nu maha boga, Allah nu maha bageur, Allah nu maha menentukan. Karasa jeung karampa ku rasa urang. Nyaahna Allah bujeng-bujeng disuhunkeun, teu disuhunkeun ge Allah mah tos maparit. Leres Pak? Kumaha teu resep? Tatkala muncul resep dikir rusanya itulah ikhlas. Amin. Amin. Jadi rela.
rela, tidak menuntut apapun karena engkau telah mengasihi. So bapak di dia ini pesan yang jadi manusia saya baheula. Alhamdulillah ayeuna bapak sebaik-baik makhluk Allah adalah bapak dan ibu. Amin. Sungguh bapak dan ibu ini tertampan, tercantik dibanding makhluk-makhluk yang lain. Sejelek apapun bapak dan ibu yang ada di sini, coba asupkan kan itu kebun binatang Bandung mesti tertampan, mesti tercantik ibu. Syukuran ada yang ditambah menikmatnya. Amin. Insya Allah nanti pun juga saya makrifat akan menyertai sinar di muka bapak ataupun muka ibu, yang bukan hanya manusia yang mengakui bapak, ketampanan bapak, kecantikan ibu, tapi para malaikat pun mengamini dan mendoakan dan menyertai menuju hadirat Allah. Amin. La ilaha illallah. Kalau dikir yang di dalam hati itu rahasia bapak dengan Allah, malaikat pun tidak diberitahu. Cuma gerak ekspresi daripada dikir itu, maka itulah yang diakui malaikat dan dihantarkan. Yang di dalamnya itu rahasia bapak dengan Allah. Adikru latas ma'ul hafado yajidu ala dikri tas ma'ul hafado. Dikir yang tidak diketahui malaikat hafado dengan dikir yang diketahui malaikat hafado, yang diucapkan ini, yang dibisikkan itu masih diketahui oleh malaikat. Tapi yang dieruh ini wala sautin wala harfin, tidak ada harap, tidak ada suara. Itulah kalamullah yang Allah tajalikan kepada qalbun bapak. Karena Allah berfirman, berkalam, tidak ada suara, tidak ada. Tapi sudah di Jibril bersuara kepada Muhammad, ya Muhammad, beginilah firman Allah. Nih. Hakikatnya Allah wala sautin wala harfin, karena Allah muhalafatul lil disi. Nah, bingung kan? Acan diajar toriko bingung eta teh. Nah, tatkala diajar, ya Allah. La ilaha illallah. Maka la yasa'ani ardi wala sama, tenyukupan bumi kaula jeung langit kaula keur kaula. Wa wasa'ani qalbul mu'mini, tapi nyukupan keur kaula hatena jalma nu iman ka kaula. Amin. Lain Allah butuh ku tempat ku hate urang lain. Maksud eta teh saking Allah ngagungkeun kana hate bapa. Ngan ngagungkeun Allah kana hate bapa teh tatkala hate bapa ngagungkeun Allah. Kartos la ilaha illallah. Ari hate bapa aktif ka anjeunna, anjeunna nu maha gaduh nu mau ningat. Hirup tuluy hirup. Keur dagang dikir ka Allah, keur tani eling ka Allah, keur bunga keur susah eling ka Allah. La ilaha illallah. Akhirna dibuka ku Allah geus dina sirma muka sapatul yakin, terbuka keyakinan bapak. Yen Allah teh geuning bener maha aya, lain kurcik ilmu na yakin, lain kurcik tulisan, lain kurcik pikiran, tapi bener menurut ilmu nu yakin. Yakin nyahona Allah maha ayana, yakin nyahona Allah maha benerna, yakin nyahona Allah maha bagerna, yakin nyahona Allah maha sampurnana. Masih di dunia ilmu yakin, ainul yakin, nyata katempona Allah maha aya, nyata katempona Allah maha gaduh, nyaha nyata katempona Allah maha sampurna, nyata katempona Allah maha balaba maha rohman rohimna. Tuluy taek deui hakul yakin, nyata karasana lain ceuk beja jeung pokokna, tapi ieu mah hakul yakin, nyata yakina rasa geus teu pisah, teu bisa kabalieun didinya. Bapak boga cabe yakin, cabe lada yakin, cabe yakin, ilmu yakin tapi can ngasaan ngadahar cabe
Tuluy nempo yakin, oh iya cabe teh yakin, ieu cabe yakin, si cabe yakin. Ah ieu mah geus aya nu yakin, nempo nyata bener ieu cabe, tapi can ngasaan ladana cabe. Tapi tatkala digigil cabe nyambel maka hakul yakin ieu geuning rasa cabe. Nah hakul yakin hese nyaritakeunana rasa cabe, tapi anger ieu ingusan jeung sabangsa nambal rijil sabab karasa ieu geunahna cabe. Leres ladana cabe. Hakul yakin, mukasafatul yakin dibuka ku Allah, akhirnya muayyanatul ghaibi, maka jelas nampaknya yang gaib. Eta mah tingkatan musyahadah yang kali itu dibuka yang gaib. Nah, para hamba-hamba Allah yang gaib Allah bukakan, dipersilahkan. Lain dengan kehebatan Bapa, lain kekuatan ilmu Bapa, tapi dengan karunia anugerah Allah dibukakan ku la ilaha illallah. Tapi kade ulah tujuan hayang nempono kana itu ulah kacapek-capek ngan ari Allah masihkeun anugerah mah waridoka matlubi kan laras ridho Gusti kanu dipilari. Adapun Allah memperlihatkan yang seperti Bapak reka Jakarta, begitu Bapak belok kiri ataupun belok kanan ternyata ada rest area terbuka, di sana ada hidangan apapun mau, tapi ulah lilating di dinya kan tujuan Bapak reka Jakarta. La ilaha ilahi anta maksudi waridoka matlubi atini mahabbataka wa ma amamaka robaka. Jadi jangan berhenti, terus sampai hayat dikandung badan. Terus sampai akhir hayat dikandung badan. Tos beres eta mah tinggal mudah-mudahan keng piala nu agung. Amin. Amin. La ilaha mukasafatul yakin. Akhirnya ku Allah asma dibuka, af'alna dibuka, sifat dibuka, sifat yang maha segala-galanya ya, sampai dibuka hijab yang namanya dat yang maha sempurna, dat yang laisa kamislihi sayun, teu aya perumpamaan, teu aya nyamian, walam yakun lahu kufuwan ahad. Itulah tauhidnya ya. Jadi kita dipertemukan oleh Allah, bertemu sampai inkisab dibuka hijab oleh Allah, itu bukan kekuatan logika, bukan kekuatan ilmu yang kita ketahui, tapi dengan kemahaagungannya anugerah Gusti. Bikasbil hujbi an aini wa rab'il baini min baini wa tamsil kaifi wal aini binuril wajhi ya Allah. Dengan sebab terbuka hijab, naiknya segala sebab, tidak ada kata bagaimana. Karena itu dengan kekuatan dan Allah, karena terang benderang dengan nur Allah. La ilaha binuri bikasfil hujbi an aini wa raf'il baini min baini wa tamsil kaifi wal aini binuril wajhi ya Allah. Sok lamun teu kudikir bakal bebergeg ngatur diri Bapak, ngatur diri abdi teh ku ilmu. Maka masih terhijab, mahjubun an dzatihi ta'ala. Kalau kita hanya menggunakan logika ilmu saja, tapi hati kita tidak didudukkan untuk tafwid pada Allah. Akhirnya kita udah paham alfiah, orang lain sudah paham jamul jawame murukusunu deui. Kasionan. Misal, tapi itu semua ilmu kan semuanya untuk menundukkan kita menuju Allah. Ilmu yang baik semua. Bayan, mantek, ma'ani, johar, maknun. Ilmu qiraat, ilmu paroid, ilmu tajwid, semuanya ilmu-ilmu mulia. Tapi berat betapa merasa kemuliaan ilmu itu yang akan dirasakan oleh jiwa Bapak, hidup Bapak tatkala Bapak hidup mengingat Allah. Bikuwati dzikrillah, dengan kekuatan berzikir pada Allah. Terasa betapa manfaatnya ilmu-ilmu semuanya itu. Ilmu matematika pun ilmu kesucian jiwa. Ilmu matematika itu ilmu sangat mulia, karena ilmu matematika tidak mendidik bohong. Betul Pak? 1 dengan 1 berapa? 2 kan? 2 dengan 2 4. Mau dikatakan oleh yang
kiai, yang santri, yang pengusaha, yang penguasa, ataupun yang anak-anak, ataupun yang tua, semuanya akan mengatakan 2 jeung 2 4, jujur kan? Tatkala ditambah ataupun dikurangi, yaitu orang mulai tidak jujur, tidak membenarkan, tidak mendudukan ilmu yang sebenar-benarnya. Tatkala hadir ingatan hati pada Allah, maka amanah dari Allah melalui ilmu fisika, melalui ilmu kimia, melalui ilmu matematika akan dirasakan dalam dirinya supaya berkesinambungan bersama ilmu Allah. Amin. Jadi hidupnya selalu merasakan manfaatnya anugerah Allah, rahmaniyah Allah. Karena hati Bapak mengingat Allah, maka semua ilmu akan manfaat, maslahat bagi dirinya dan akan memberikan maslahat manfaat kepada orang. Amin. Yang akhirnya jadi kesimpulan apa yang disabdakan Rasulullah, khairun nas anfa'uhum linnas. Sebaik-baik manusia yaitu manusia yang bisa dirasakan kebaikannya, maslahatannya orang semua manusia. Amin. Nah, itulah. Dengan apa supaya bisa ke sana? Ya harus sudul kasrah bil wahdah. Sudul wahdah bil kasrah. Melihat banyak di dalam yang satu, melihat satu di dalam yang banyak. Apa itu? Nempo nu itu, nempo nu ieu, nempo nu hideung, nempo nu bodas kabeh walatra parat nempo ka al musawwir anu mere rupa saha? Allah. Al mudabbir anu ngajadikeunana, anu ngaturna saha? Allah. Jadi teu ribet. Lamun henteu didudukeun ka Allah salilana akan selalu mendiskriminasi manusia. Mendengar itu bahasa Inggris, ya bahasa Jerman, ya bahasa Arab, ya bahasa Sunda, ya semuanya sudul kasrah filwan. Oh nya, loba bahasana, ya bahasa Jerman, ya bahasa Inggris, ya bahasa Arab, ya bahasa Jawa, ya bahasa Sunda. Tapi fil wahdah, dalam kepemilikan yang satu. Siapa yang menciptakan semua bahasa? Siapa yang memiliki bahasa? Inna fi khalqis samawat, khalqus samawat. Inna fi khalqis samawati wal ardh. Wahtilafu alsinatikum wa alwanikum inna fi dzalika laayatin lil alimin. Inna fi khalqis samawati wal ardh wahtilafu alsinatikum wa alwanikum inna fi dzalika laayatin lil alimin. Inna fi khalqis samawati wal ardh, sesungguhnya di dalam penciptaan langit dan bumi. Wahtilafu alsinatikum, dan berbeda-beda bahasa. Ada bahasa Jawa, ada bahasa Sunda, ada bahasa Inggris, bahasa Jerman. Wa alwanikum, dan warna. Ada yang putih, ada yang sawo mateng, ada yang hitam dan sebagainya. Walwan. Inna fi dzalika laayatil lil alamin. Sesungguhnya di dalam penciptaan langit dan bumi, di dalam wajah orang beginilah, begitulah, warna putih, hitam dan sebagainya, semuanya itu tanda-tanda maha adanya, maha esanya, maha kuatnya Allah bagi orang yang ma'rifat pada Allah, bagi orang yang mengetahui, bagi orang yang berilmu, dalam arti apalagi bagi orang yang ma'rifat kepadanya. La ilaha, semuanya tanda kemahabenaran Allah. La ilaha, maka itu namanya sudul kasrah bil wahdah, menyaksi banyak di dalam yang satu. Menyaksi satu di dalam yang banyak boleh. Nempo langit, nempo gunung, nempo panopoe, parah itu nempo mana-mana, nempo hiji, nempo gana. Tidak tetempuan majad, tetempuan kabasarian, majad syariat mau itu gunung. Tapi di dalam tafwid tawakal, di dalam musyahadah, di perasaan teh pisahnya dan anjeuna pi anjeuna. Bingungnya mun hayo dipikirkeun ku ieu mah. Maca amalkeun amalkeun lestarikeun ku bapa ngamalkeun la ilaha illallah. Di amal bapa teh ada ilmu. Amin. Bahkan Allah sendiri yang akan memberikan, membimbing bapa. Amin. Dalam hakikat ya. Dalam syariat ya bertanya ke guru, ke mu'alim, ke murabbi. Tapi tatkala bapak mengamalkan kebenaran la ilaha, Allah yang membimbing langsung kepada ruh bapak. Bapak akan diberi kekuatan, ini benar, ini salah. Bapak akan diberi kekuatan, ini yang maslahat, ini yang mafsadat. Itu hakikatnya inspirasi, ilham dari Allah, bukan wahyu. Kalau wahyu udah ditutup, yaitu sampai Rasulullah Shallallahu Alaihi. Kalau istilah bahasanya yaitu ilham. Tapi hakikatnya semuanya kan darinya. Karena la ilaha
La ilaha illallah itu hikmatul kamilah. La ilaha illallah itu hikmah yang sempurna. Biha, dengan Bapak mengucapkan la ilaha, yartaqil abdu ila hadratil kursi, terangkatlah Bapak sampai ke mana? Ke langit ke-1, ke-2, ke-3, melewati itu semua. Karena itu semua adalah makhluk. Bapak terangkat dari alam akwan, al-akwan ilal mukawwin. Jadi Bapak terangkat dengan la ilaha, karena pemiliknya Dia yang maha sempurna, maka Bapak terangkat sampai ke hadiratul qudusiyah, hadirat Allah, la ilaha illallah. Jadi kapasitas tak terhingga itu, tidak menggunakan kapasitas yang ada batas. Karena kapasitas tak terhingga itu kapasitas yang tidak ada awal dan tidak ada akhir. Siapa? Gerangan yang kidam dan bako itu siapa? Allah, la ilaha illallah. Maka hidupkan kanan. Biha, dengan mengucapkan la ilaha, wa yatalaqal ilman laduni minal aliyil a'la. Bapak terus mengamalkan, melestarikan, mengucapkan la ilaha, terus diamalkan, dilestarikan sampai muncul keikhlasan. Setelah ikhlas terus Bapak istiqomah, maka wa yatalaqal ilman laduni minal aliyil a'la. Allah sendiri yang akan mendidik Bapak. Allah sendiri yang akan memberi ilmu kepada Bapak. Melalui secara asbabnya bagaimana, tapi hakikatnya kan Allah. Diberi kekuatan yang tidak bisa satu makhluk pun berintervensi kepada kehendaknya, karena Dia yang maha segala-galanya, karena Dia yang maha memilikinya. Itulah dzikrullahi akbar. Palau alima al kafiru, kalau seandainya tahu orang-orang kafir, bisirri la ilaha illallah, kepada sir yang ada di Bapak, sir yang ada di Ibu, sir yang ada di siapa saja, rahasia kemahabenaran Allah, maka farrodillah, tidak mungkin dia kufur pada Allah. Maka syukurlah kita pada Allah dengan mengizinkan Allah kepada lisan kita, walaupun kita banyak dosa, jatuh bangun, dengan kita banyak lupa kepada Allah, tapi Allah memperkenankan, mengizinkan kalimahnya di bibir kita, walaupun kita belum bisa ikhlas yang sebenarnya, yang akhirnya dengan diamalkan dengan melalui lisan kita, akhirnya Allah mengizinkan untuk masuk ke qalbun kita. Amin. Untuk meninggalkan munafik, untuk mengeluarkan ujub, untuk mengeluarkan takabur, karena tidak mungkin keluar takabur, tidak mungkin keluar ujub kalau tidak ada kekuatan dzikrullahi akbar. Tapi dengan kekuatan mengenal Allah, mengingat Allah, maka apa yang harus diujubkan, apa yang harus ditakaburkan, segala-galanya miliknya, darinya, untuknya, darinya semuanya. La ilaha illallah. Lakal kullu, bikal kullu, ilaikal kullu, minkal kullu, wa kullu kulli birahmatika ya arhamar. Sagalana gaduh anjeuna, sagalana ti anjeuna, sagalana ka anjeuna, ku anjeuna jeung anjeuna kalayan rahmat ya arhamar rahim. La ilaha illallah. Eta bagian hakikatna nya dina mana urang kitu. Tuluy ekspresikeun deui. Allahu hadiri, Allahu nadiri, Allahu syahidun alayya, Allahu ma'i, Allahu mu'ini, wa huwa bikulli syai'in muhit. Allah selalu hadir, hadir dalam keadaan gerak dan diamku. Allahu hadiri, Allahu nadiri, Allah selalu melihatku. Lamun eta hate geus saya rasa ditingali ku Allah, mesti nu aya bakal raos izin ku Allah. Amin. Izin rek maksiat, malu bau bermaksiat, mesti karena sudah merasa dalam sirdam rasanya selalu dilihat Allah, selalu melihatku. Rek bohong era
rek calutak era, rek hasud era, rek takabur era, rek gibah era, rek mitnah komo era. Sabab Allah selalu melihat kita. La ilaha Allahu nadiri. Mudah-mudahan kalau diaturkan kali nyamin. Amin. Sudah nama urang mah nama diajar proses. Da betah wae geuning gibah maleres. Batur menang untung saeutik geus mulai manyun deui. Teu cukup ngeunah urang ngomongkeun da hayang nepi ka batur apaleun. Ada kitu sahwatul kalam ngaranna, nafsu ngomong. Ngomongkeun naon nu ngareunah? Ngomongkeun batur, leres. Omong Allah mah ningali, tapi ngocomeng wae gibah, leres. Saha nu kitu teh, nu karasa kitu teh? Urang. Teu acan duduk dikirna teras, tapi teraskeun teu keng pagsieun. Amin. Jatuh bangun. Tatkala ngomongkeun kitu tadakkaru, eling yen tadi teh ngomongkeun salah, faidahu mubsirun, maka tatkala ngomongkeun teh sadar, kuring teh geuning salah tadi teh, balik deui eling ka Allah. Amin. La ilaha. Jadi tobat hukumna lamun bapak eling teh jadi mana tobat. Masakpan guru ni adik guruku. Sok bapak eling ka Allah, niscaya Allah pun eling ka bapak kan gitu laras. La ilaha. Allahu syahidun alayya. Allah menyaksi kepadaku, Allah nyaksi kabi sapapaosna. Asyhadu an la ilaha. Karekna ucapan encana ingetan eta ngaranna karek syahadat syar'an. Asyhadu an la ilaha wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Sah Islamna. Hukuman ieu Islam. Syahadat syar'an sah rek pepencitan, sah ngawalianana, sah dikawinkeunana. Leres. Ngana hatena bener eling atah henteu. Main wafaleun eta mah iwati dirina. Ngan diri urang kan wafal. Loba poho leumbah bohong diucapkeun asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah, ari hate mah malah widang. Leres. Nah, itu teh kan malah anu uning batur mah iwati urang. Leres. Ku sabab sadar urang hayang nyamung lisan sareng emutan. Leres Pak. Maka Bapak ngucapkeun asyhadu an la ilaha, hate hirup fi'lul qalbi ma'rifatullah. Gawe hate Bapak hirup eling ma'rifat ka Gusti, bikuati dikrillah ku kakuatan eling ka Gusti Allah. Maka tina syahadat syar'an ku Allah ditingkatkeun jadi ningkat mencapai syahadat munjin. Amin. Naon syahadat munjin teh? Syahadat menyelamatkeun salat Bapak, syahadat menyelamatkeun ibadah Bapak, syahadat menyelamatkeun gerak jeung tani Bapak. Amin. Gerak jeung calik Bapak salamet. Maka kunaon salamet tak? Ku kalimah najah. Kalimah najah teh naon? La ilaha illallah. Anu bener cik ucapanana jeung bener cik ingetanana jadi najah, jadi munjin. Najah teh naon? Nyalametkeun. Maka ieu kalimah la ilaha illallah teh kalimah hak, kalimah thayyibah, kalimah miftahul jannah, kalimah rahmat, kalimah takwa, bahkan sekaligus kalimah najah, kalimah kasalamatan. Mugi Allah nyalametkeun urang sadayana di dunia dugi ka akhirat. Dihubuh abdi parantos tepang di tempat nu mulia. Ya Allah sarengkeun deui di surga firdaus salira. Umang rupi ridho rahmat salira. Kawayan disarengan ku putra putri cucu cicit urang dugi ka dinten kiamah. Amin. Bari disarengan payunan urang guru mursyid urang sadayana. Saya Ahmad Syaikul Wafat Tajul Arifin radhiyallahu anhu anu musalsal dugi ka Rasulullah. Amin. Disarengan deui ku Ibu Rama urang sadayana. Amin. Di surga mantena umang rupi ridho rahmat barokah karunia mantena. Hadanallahu wa iyyakum ajmain. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mangga ieu